Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Tepang deui sareng Ibu Abila dinu pangajaran Bahasa Sunda di kelas 4. Ayeuna urang atos nincak di semester 2. Kumaha kabarna murid-murid Ibu sadayana? Sehat? Mudah-mudahan urang sadayana aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Yuk, ayeuna urang ngawitan pangajaran urang di bab 5 atanapi pangajaran 5 pembacaan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Materi dinu pangajaran bab 5 nyaeta ngeunaan ngahargaan jasa para pahlawan. Cikan aya nu tos terang naon anu dimaksud ku pahlawan? Pahlawan nyaeta jalmi anu pinunjul luar biasa wawanena, tohpati jiwa ragana, berkorban keur nagara, bangsa, jeung agama. Jadi yang dimaksud dengan pahlawan itu adalah seseorang yang sangat berjasa, ya, mengorbankan jiwa dan raganya untuk kemerdekaan negara Indonesia, bangsa kita, serta agama. Salah sahiji pahlawan, salah satu pahlawan yang akan kita pelajari di pangajaran 5 nyaeta Raden Otto Iskandar Dinata. Anak-anakku semua, ada yang sudah tahu sejarahnya tentang Raden Otto Iskandar Dinata? Mari kita pelajari bersama. Si Jalak Harupat. Si Jalak Harupat nyaeta jujuluk anu dipasihkeun ka Raden Otto Iskandar Dinata kulantaran jasa jeung wawanena. Raden Otto Iskandar Dinata wanian nyanghareupan panjajah Balanda tur tara eleh teu aya kasieun. Jujuluk Jalak Harupat nyaeta ngaran istilah hayam jago adu anu wanian tur tara eleh lamun diadu. Maksudnya, si Jalak Harupat itu adalah julukan untuk Raden Otto Iskandar Dinata dikarenakan keberaniannya dalam menghadapi penjajah Belanda. Berani menghadapi penjajah Belanda dan tidak kena rasa takut dan selalu menang, ya. Tah, ayeuna riwayat hirup Raden Otto Iskandar Dinata anu lengkapna aya dina pangajaran 5 kaca 48. Silahkan baca oleh Ananda semuanya pengalaman riwayat hidup tentang Raden Otto Iskandar Dinata alias si Jalak Harupat yang lengkapnya itu ada di halaman 48 di pangajaran 5. Setelah dibaca, silahkan jawab pertanyaannya yang ada di halaman 50 bagian B. Anak-anakku semuanya, setelah membaca riwayat hidup tentang Raden Otto Iskandar Dinata, dan setelah memahaminya, silakan dikerjakan tugasnya seperti biasa, dikirimkan jawabannya lewat WhatsApp Ibu. Sampai di sini dulu perjumpaan kita kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun.